Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamana bae neng? Bisa minggu tuh kulin ka dieu. Karek desa minggu teka dieu. Kamar teh satahun meureun sudah cacing kepanasan. Kabina-bina neng. Setahun ditinggalkeun mah tuh karatan meureun doang beusi menang bertut. Coba sekali-kali ke imah ulah yang sampuran bae. Teu isin kitu ka tetangga. Lah, dayekeun teuing neng. Nu kitu mah dayekeun aku jubur bae. Kabina-bina. Geus lah arek balik bae. Kamana sih buru-buru amat? Poho boga pes tutut di imah bisi tutung. Pan yang lebih mentingkeun pais tutut daripada A. Geus lah. Lebih baik be. Asih. Gimana sih Mil? Tinu bebek aing lah emang kunun kitu. Tinu bebek aceng. Anak hese ngomong di jelema jomblo mah. Makana ulah jomblo bae bisa dong sebut kalapa, garing. Saha Mil dong sebut kalapa? Tenanya, hese ngomong ngejar ku bang mah. Pecak mun eta si Mila. Sakia aing ganteng na dong sakuteng. Macan asak. Ceng. Gelas ya? Yang gelas. Oh, tenanya. Woi, Ceng. Kunaon sih si Mila panggil jeung mararahan bae. Donu mah suseureut ka marang bae. Hi, lu tadi mana di baceng aing? Gara-gara pais tutut. Aing masalah jeung pais tutut naon, Ceng? Manehna lebih milih pais tutut daripada aing, toy. Aing teu tarima lah. Sia mah. Gara-gara pais tutut bae ge jadikeun masalah. Naon di masalah datang di bae lah aing. Dak, sia kena raon. Tumben akur, aya angin ti mana? Non sih dia. Datang langsung yang berbahaya dong bensin. Kayak parusin kieu. Haus ge dong bensin eceran. Enggeus sih dak, enggeus set. Ulah ribut bae, jamir pusing ka aingna. Gara-gara sia botol. Datang langsung aja ke gas ka aing teh ya. Haus ge aing balik. Masih balik, karek datang. Hi, pugum be aing can di Paraban. Budak-budak maraban embe. Teu isin sia ka bikang. Daripada sia lumak-lumuk. Dong supa lemer. Geus jeung balik. Ulun diusir. Awas ka aing balik. Ceng. Coba ya. Ingin kopi. Ih, toy. Saya bisa dengar bukan aing doang. Apal meureun. Neneng Mila. Gila aing. Sia deui. Kono si Mil, san paling dong nanya, Pak. Gila be, main pun aja saya pernah ngintip aing bobogohan. Astagfirullahaladzim. Geus lah gara-gara tuh ada dia. Dia ge ngagangguan aing doang. Tang, sendirian. Angin, hujan ka dieu. Ngagagahan bae dah kuari mah. Heran. Karek balik di Betawi pan Mil. Oh, pantesan gagah. Emang gaganan gitu di Betawi. Lah Mil, dagang opak baeus. Allahu Akbar. Ke negara Baghdad dagang opak doang. Aya meureun saeutik mah jeung ngabaso. Ih, pugu eueuh. Duitna ge beak, pake meuli huut. Jeung parab kotok cenah mah aing. Mila, ibu dah kemana nya? Dia tuh paling gini di masih Aceng kumpul. Oh, aing gitu lah nya. Allahu Akbar. Ke negara Baghdad jauh-jauh ngan ngadon dagang opak baso doang. Woi, tol. Desia tang. Eueul amat teh karek manggih. Oh, aing karek balik di Betawi pugu. Haneut keneh meureun tang. Ya, jebur aing haneut. Lagu lama kaset kusut tang. Laju sia kuarin ka mana? Nu saceng heula aing. Oh, geus kira ka ditu. Oh, aing gitu lah nya. Nah.
Toy. Tang. Kerak balik sih Toy. Oh, aing. Si Aceng kemana? Biasa ke dapur lah, minum kopi. Tang. Tuan awaknya rada bersihan ya? Heran sih mah. Padahal aing mandi nama ke sabun colek beureun, boy. Siap sok ngebul. Jelas ya. Kopi datang, Toy. Desinya, Tang. Sudah datang lah. Keputing aing, Ceng. Anjir. Kopi, Tang. Siap. Tang. Coba. Ajak-ajak aing gawe. Lah, aing SD gitu lulus aing gawe. Oh, bener, Tang. Bisa didang gue tuh, Jung. Paman lenca. Lah, laga sih ya. Boga tanu sapongki yang hidup lakan lenca. Daripada sih ayo. Ojek injing tuh jelas. Langsung guru. Anjir parah.